Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Hadirin yang berbahagia, tentu kita berharap dan berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan pada malam hari ini saja kita dikumpulkan oleh Allah, tetapi kelak di kemudian hari mudah-mudahan kita dikumpulkan di bawah benderanya Rasulullah untuk bersama-sama masuk ke surganya Allah Subhanahu. Bapak-bapak hoyong ke surga, ibu-ibu palai ke surga, ibu singkuring ke pokeran mana namun mau dosa. Imam Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah berkata, man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabi, wa man kana fi talabil maksiat kanatin naru fi talabi. Barang siapa yang hari ini sedang mencari ilmu, sedang hadir di majlis-majlis tausiah, sedang hadir di majlis-majlis zikir, sedang hadir di majlis-majlis sholawat, sedang hadir di majlis-majlis nasihat, maka sesungguhnya ia sedang mencari surga. Dan barang siapa yang hari ini ia sedang bermaksiat, sedang berbuat dosa, maka sesungguhnya ia sedang mencari neraka. Ibu bapak hadirin yang berbahagia, ketika kita dianugerahkan akal yang sehat, lalu kemudian ditawarkan dua pilihan antara surga jeung neraka, ibu-ibu milih ke mana? Bapak-bapak ke surga ke neraka? Yakin nu sehat pasti bakal milih surga. Baru kaya nu ngacung urang jiwana we. Wios ajengan abdi mah bade milih ka neraka we. Ieu bapak-bapak sehat teu? Cager teu? Yakin teu sehatna jeung yakin teu cagerna, berarti ieu bapak-bapak kering. Laras. Ibu-ibu nu sehat pandanganana ketika dihadapkan dua pilihan antara madu jeung racun, milih mana ibu? Insya Allah ibu-ibu nu sehat pasti bakal milih mah. Baru celengkuk aya nu ngacung wios ajengan abdi mah bade milih racun we. Ya ibu-ibu sehat teu? Cager teu? Yakin teu sehatna jeung yakin teu cagerna, berarti ibu-ibu ieu teh ger sakali dikuring dek naros ka ibu jeung bapak, milih surga milih neraka? Milih madu milih racun? Keur ibu-ibu mending di madu mending di racun? Cek ibu-ibu pak, daripada di madu mending di racun sekalian. Padahal nu soleh pak daripada di racun mending di madu. Ibu bapak madu teh aya madu asli, aya madu palsu. Palai kusim kuring mun pasian terang. Upami madu asli hek diwadahan kana botol, kocok na botolna. Upami di luar na ngegas dibuka, berarti eta madu asli. Dua, tuangkeun eta madu, mun digemrong sireum berarti madu terus dicampur. Sabab madu asli mah moal digemrong sireum. Katilu tuangkeun eta madu, mun ngagolontor nalin ibarat cai dina daun tales, berarti eta madu teh asli. Mun amarayah berarti madu teh geus dicam. Kaopat mun eta madu asli bawa ka bumi bapa, mun pamajikan ngadat berarti eta madu asli. Lamun teu ngadat berarti maduna lain artos. Ibu bapak hadirin yang berbahagia, pada malam hari ini hendaknya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita masih diberikan napas oleh Allah Subhanahu wa taala, panjang umur, sehat walafiat, sehingga pada malam hari ini kita masih dipertemukan oleh Allah pada bulan yang agung, bulan yang mulia, bulan yang dihormati oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni bulan Ibu dan bapak, kenapa bulan Rajab adalah bulan mulia, bulan agung, bulan yang sangat dihormati oleh Allah? Karena di dalamnya terdapat peristiwa besar, yakni peristiwa Isra Mi'rajnya baginda Nabi besar Muhammad.
Ibu jeung Bapak, Isra teh aya 2. Aya Isra numutkeun bahasa etimologi. Aya Isra numutkeun terminologi, istilah syara. Isra numutkeun bahasa sairul laili, perjalanan malam. Ronda karalang kuruling ti peuting nu kitu teh Isra. Bapak-bapak yang paraji ti peuting eta oge Isra. Duda karalang kuruling ti peuting neangan randa eta oge termasuk nu nyolong lauk ti peuting oge Isra. Ngan eta mah aya sabeh dituna lain unggul Isra tapi sero nu kitu mah. Tapi nu dimaksud Isra di dieu mah sanes numutkeun bahasa berdasarkan terminologi syara. Nu mana sayrun Nabi sallallahu alaihi wasallam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Perjalanan malam yang dilakukan oleh baginda Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tos tepih ibu. Margi benten negara. Ari Masjidil Haram di mana ayana? Di Makkah, Saudi Arabia. Ari Masjidil Aqsa di Yerusalem, Palestina. Tos benten negara. Tepih ibu. Jarak tempuh antara Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa teh tebih luar biasa. Margi tos benten negara. Numutkeun hiji katerangan 2.500 km. Numutkeun hiji katerangan deui 2.000 km. Numutkeun hiji katerangan deui 1.450 km. Numutkeun hiji katerangan deui 852,99 mil. Kenai ibu bapak atau make riweuh urusan jarak di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Engke di mana rengse di dirajaban urang ukur ke urang sararea ka itu. Laras. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan dari Masjidil Aqsa Nabi Mi'raj menjelajah luar angkasa ke 10 tempat. Ila sama'id dunya wa thaniyah wa thalisah wa rabi'ah wal khamisah. Wasadiyah wasamiyah wa mustawan wa sidratil muntaha wa rabrab wal aras. Itulah perjalanan Isra Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad. Karena Nabi Isra Mi'raj manusia terpecah menjadi 3 bagian. Pertama aya jalmi nu percaya. Kedua aya jalmi nu tidak percaya. 3 aya jalmi nu satengah percaya setengah tidak percaya. Kahiji aya jalmi nu percaya. Ya golongan jalmi nu percaya disebut kaum mukminin. Pemimpinna Abu Bakar radhiyallahu an. Kadua aya jalmi nu teu percaya. Golonganna disebut kaum musyrikin. Pemimpinna Abu Jahal. Katilu aya jalmi nu setengah percaya setengah tidak percaya. Golonganna disebut kaum munafikin. Pemimpinna Abdullah Ubay bin Salul. Mangga urang dia bade lebet ka nomor saberiji. Mugi-mugi urang masih lebet ka nomor hiji. Golongan kaum mukminin nu dipimpin ku Abu Bakar radhiyallahu nu percaya karena Allah memberikan anugerah akal sehat tur dibarengan ku iman ka Allah. Akal nu kieu disebut akal kamili. Nu teu percaya Allah nganugerahkeun akal ngan teu nganugerahkeun iman ka marantena. Sehingga mereka menyangka bahwa Isra Mi'raj itu adalah perilaku Nabi. Di ayat-ayat ku Nabi. Mereka menyangka berita itu adalah berita palsu, berita bohong, berita hoak. Ibu bapak, jadi sejatinya berita hoak itu bukan muncul saat ini. Tapi 14 abad yang lalu telah muncul di era Rasulullah sallallahu alaihi. Maka hati-hati dengan berita hoak. Ibu dan bapak ketika menyampaikan berita baru datang jangan langsung like, share, and subscribe. Tapi tasawur dulu, baru tasdik. Periksa dulu apa berita itu hoak atau hak. Apakah berita itu benar atau tidak. Karena kalau tidak diperiksa maka akan terjadi hukum kausalistis. Apabila berita datang lalu palsu berita tersebut tetapi dikirim berulang-ulang, maka seolah-olah berita itu benar. Jadi hati-hati.
Berita hoax tidak muncul di era sekarang saja, tetapi itu muncul di saat baginda Nabi besar Muhammad. Tapi bagi dia tepa lain bagi langit, kalakah bagi angot. Saya mendengar berita dari salah satu stasiun televisi di Kalimantan Barat terjadi kebakaran hebat. Semua rumah sakit dilalap si jago merah. 3 dokter dinyatakan meninggal dunia, 6 suster dinyatakan terkena luka bakar, namun 150 mayat berhasil melarikan diri. Mana ya mayat kabur punya? Di Jawa Timur terjadi angin topan hebat dahsyat luar biasa. Saking hebatnya angin topan tersebut, rumah-rumah warga runtuh, rumah-rumah dinas lebur, pabrik-pabrik runtuh. Tapi ada satu gubuk reot nini-nini yang tidak runtuh. Begitu diwawancara, sang nini ditanya, kenapa gubuk reotnya tidak hancur? Sang nini menjawab, karena jauh sebelum angin topan terjadi, sang nenek minum jamu tolak angin. Hoak lain bu, hoak lain pak. Di Papua ada sepasang kekasih ini dicatat sepasang kekasih yang sangat tertua di Indonesia, karena usia laki-lakinya 100 tahun, perempuannya 90 tahun. Kalau tidak bu, keduanya sepakat untuk naik ke pelaminan. Ketika keduanya sepakat untuk naik ke pelaminan, tiba-tiba esok harinya ditemukan meninggal dunia. Begitu ia dinyatakan meninggal dunia, lalu diperiksa, hasil otopsi menyatakan kenapa sang kakek meninggal dunia, karena sang kakek keracunan susu yang sudah kadaluarsa. Begitupun kenapa sang nenek meninggal dunia, karena sang nenek keracunan jarum yang sudah berkarat. Itu berita hoax. Jadi ketika ibu dan bapak menerima, pastikan dulu berita itu hak, baru kita sebar kalau memang dipandang ada manfaatnya. Anu percaya kabagi karena tilu bagian. Golongan anu kahiji aya jelema anu percaya terhadap peristiwa Isra Mi'raj, tetapi itu hanya dipandang mimpi saja. Ya golongan Muawiyah bin Abi Sufyan. Tetapi kaul tersebut ditolak oleh ahli sejarah dan ahli muhaditsin. Kenapa Muawiyah bin Abi Sufyan mempercayai bahwa Isra Mi'raj hanya sekedar mimpi? Karena di saat ia berbicara seperti itu belum menyatakan diri iman terhadap Allah dan Rasulnya. Kedua, ada golongan orang-orang yang mempercayai terhadap Isra Mi'raj, tetapi dipandang bahwa yang Isra Mi'raj itu adalah ruhnya saja. Ini seperti pembicaraan Aisyah radhiyallahu anha. Ma faqida jasadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa inna ma usriya bihi bi ruhihi. Aisyah berkata, aku tak pernah kehilangan tubuh Rasulullah. Adapun tatkala ia diisrakan dan dimi'rajkan, itu hanya ruhnya saja. Tetapi ini pun kaul dapat ditolak oleh ahli sejarah dan ahli hadis, bahwa saat Nabi Isra Mi'raj bukan dalam pangkuan Siti Aisyah, tetapi di saat Nabi Isra Mi'raj, Nabi di rumahnya Ummi Hani jeung dihapit kedua pemuda gagah, yakni Sayyid Hamzah dan Sayyid Ja'far. Ketiga, ada orang yang percaya bahwa peristiwa Isra Mi'raj terjadi bi ruhihi wa jasadihi, dengan ruh dan jasadnya Rasulullah. Ya golongan kaum mukminin nu dipimpin ku Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sumberna di mana? Berdasarkan surah Al-Isra ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika leles gitu Gusti nu agung, Bu, kompak atuh Bu. Allah dzikrun inda syar'i kullama katsura dzikru katsurul ajru. Ari Allah teh Pak, dzikir berdasarkan pandangan syara. Ketika sering dibaca maka insya Allah akan banyak pahala. Semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram
minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Surah naon Bu? Al-Isra ayat palalin jadi bejaan. Oh, kamu dari bejaan mah. Ibu sampai bapak osok kaos Quran. Kuring nek naros ya ka jamaah Masjid Al-Ikhlas ibu-ibu. Hoyong kengeh tarbiyah Al-Quran. Hoyong kengeh syafaat Al-Quran. Osok Quran di aos. Oh gina di pengawasan Al-Quran. Panitia tadi kasih kuring ngaharewos, Ustaz mangga tes jamaah Masjid Al-Ikhlas. Mungkin insya Allah panitia nyiapkan door prize. Upami bapak-bapak yang ibu-ibu tiasa ngalanjutkan bacaan Al-Quran si kuring, insya Allah panitia nyiapkan hadiah. Siap? Siap tuh. Lamun panitia tuh siap, kuring datang ke dia mau duit, kuring diberi hadiah nasihat. Lamun duit kuring pihak datang ke dia, amplop kuring dibikin ke ibu-ibu, nggak sih dari cokot heula. Kali ini kuring dek naros, ibu hoyong kengeng tarbiyah Quran, hoyong kengeng syafaat Quran, siap di tes kausurana. Ibu-ibu heula, bapak-bapak heula. Ah siap, tok mundur Pak, da urang teh bapak-bapak lalaki. Rijal nah nurijal, lamun mundur berarti lain lalaki urang dia. Upami bapak-bapakku abdi dites, ibu-ibu jadi sahid, jadi juri. Tok pimpinan nyarios. Upami ibu-ibu nu dites, apana jadi juri. Siap? Mangga Pak, semangat Pak, semangat Pak. Ya abdi heula, rek si abdi namanya ku apa di lajeng. Siap? Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Cicing. Kalla saufa ta'lamun. Kopak. Mending ada di tes Quran di suara lalaki jadi feminim. Dikecek Pak, sok kawihan deui. Dilajeng. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah. Yahsabu anna malahu akhladah. Genah kompak maginya. Allahu Akbar. Cara tadi api-api. Kali ini Pak, kompak Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Saya tadi 100 untuk bapak-bapak. Nah, ayeuna ibu-ibu apana tong ini atas jadi juri sahid tong ibu-ibu. Siap Bu? Sok, tadi ninggalin kan di sementara. Tentara rukul tadi. Ka abdi heula nemeh ku ibu dila paham. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaku fiha fahaqqa 'alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira.
kalakah paciu lajengkeun ku ibu kaluhun teu teu apal cenah teu apal keneh tong dipaksakeun eta apal mah bisi utak urang maksakeun kan apal pokoknya sok bapak-bapak we nu apaleun mangga semangat Bismillahirrahmanirrahim liilafi Quraisy فليعبدوا رب هذا البيت وآمنهم cicing sama ditanya 200 untuk bapak-bapak ayeuna urang malik deui ka ibu-ibu sugan mogon ka era bapak-bapak bisa we siap kok siap tak? Sok Bismillahirrahmanirrahim Geus curiga ibu tersangka Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min wa huwa mu'minu fa kana sa'yuhum mashkura maka ari mawa tebegung mah tebegung eta teh leres teh apa nya teh apa Allahu akbar padahal terasna teh sadaqallah teu bisa mah teu bisa ya beureunya berarti urang dia mah nu jelas nu bisa maca Quran mah bapak ibu-ibu mah teu belulun maca Quran. Kunaon bapak-bapak makin pinter maca Quran nah sabab ayatna pen. Ibu-ibu kunaon makin teu apal sabab ayatna pan. Urang balikeun satuju. Sok, bapak-bapak itu. Bandungan Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Maka bawa niku mengeleh tapu ibu-ibu kadangnya kusim kuring Bu lamun balik kan dia nanya saya kurang kompak kecil sudah kompak lagi ibu dan bapak perlu ayat panjang jeung pendek babari jeung hese nu jelas mugi-mugi sadayana dek ibu-ibu dek bapak-bapak urang sadayana sing kengeng tarbiyah jeung rahmat Allah subhanahu sing kengeng syafaat Al-Qur'anul aya jaulangan jalmi nu percaya terhadap kejadian Isra Mi'raj bahwa itu terjadi biruhihi wa jasadihi berdasarkan ayat yang tadi. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil subhana muncek bahasa santri ismun bi makna tasbih alladzi huwa tanzih hartosna teh maha suci. Saha nu maha suci Ibu? Gusti Allah. Dan jalmi mah moal aya nu maha suci. Alladzi isim mausul. Lain ujang mausul. Sanes asep mausul. Isim mausul. Mausulul asma'il ladzil unsallati wa hiya idza mathunniya la tusbiti artosna anu sabab alladzi teh kalimat pikeun nyambungkeun moal sampurna kalamun kalimat sabadana disebut silah mausul kullu yalzamu ba'dahu silah ala dhamiri laikin mustamila kalimat naon nu jadi silah mausul asra jadi naon asra teh fiil naon fiil madi binana lil mutaaddi naon mutaaddi ma yatazawaju fi'lal fa'ili ilal maf'ul bih
kata kerja nu sifatna transitif yang mengharuskan kehadiran subjek dan objek. Sanes ku fi'il lazim, sabab fi'il lazim malam yatazawwaj fi'lal fa'ili ilal maf'ul bih bal waqa'a fi nafsihi. Sebuah kata kerja yang sifatnya tidak transitif, yang tidak menghadirkan keharusan hadirnya objek. Numatak subhanalladzi asra, itu subhanalladzi sara. Naon pihartosna ibu jeung bapak? Lamun subhanalladzi sara, nabi nu aktif, Allah nu pasif. Upami ku mutaaddi subhanalladzi asra, nabi nu pasif, Allah nu aktif. Kartos bi abdihi objek asalna abdahu lebet kalimah ba bil basta'in adi wa awid alsiki wa mislama wa min wa an bihantiki. Ahli sejarah sepakat upami kalimat abdu ngawugu karena jasad jeung ruh. Sababun nabi diisrokeun jeung dimi'rajkeun ruhna hungkul nu tertera dina Al-Qur'an pasti subhanalladzi asra bi ruhihi. Upami nu diisrokeun jeung dimi'rajkeun jasad hungkul nabi, maka kalimat nu bakal tertera dina Al-Qur'an subhanalladzi asra bi jasadihi. Ku sabab nu tertera bi abdihi, maka sepakat seluruh ahli tafsir bahwa Isra Mi'raj terjadi bi ruhihi wa jasadihi, kuruh jeung jasadna. Iraha lailan tengah wengi. Ahli fikih sepakat makna lailan teh min ghurubis syamsi ila tulu'il fajri, dari mulai terbenam matahari sampai terbit fajar. Asyarat bidzalik ba'dal lail, tapi ulama ngaisyarahan bahwa nu dimaksud lailan dirinya ba'dal laili, tengah malam, au thulutsai laili, atawa sepertiga malam. Nu matak ikhtilaf kejadian Isra Mi'raj cek hiji kaul 4 jam, cek hiji kaul 3 jam, cek hiji kaul 2 jam, cek hiji kaul sajam, cek hiji kaul matilas ebogna masih keneh hadeun. Perjalanan Nabi berjuta-juta kilometer tetapi ditempuh dalam waktu yang teramat singkat dan cepat. Itulah perjalanan Isra Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad. Di mana parutena? Minal Masjidil Haram. Titik pertama di Masjidil Haram. Langsung Nabi ke Baitul Maqdis tidak. Nabi singgah di Thayyibah. Di mana Thayyibah? Tempat lingihna Kangjeng Nabi. Upami ayeuna Madinatul Munawwarah, Nabi salat 2 rakaat, langsung Nabi ngadua, kagosa 2 anak keur Nabi jeung keur umatna. Rengsek tidinya Nabi lepet ka mana? Ka Tursina. Di mana Tursina? Tursina tempat reureuhna Nabi Musa saat dikejar-kejar ku Firaun. Nabi salat 2 rakaat, rengsek ngadua Nabi angkat ka mana? Ka Madian. Di mana Madian? Tempat Madian teh tempat Kangjeng Nabi Musa dikejar-kejar ku Firaun, dibalik tadi dah. Tursina tempat Nabi Musa nabi wahyu di Allah Subhanahu. Terakhir Nabi ka Baitul Lahmin. Di mana Baitul Lahmin? Tempat lahirna baginda Nabi Isa alaihis. Di Baitul Lahmin Nabi dongkap ka mana? Ka karak ka Baitul Maqdis. Nyaeta Masjidil Aqsa. Ibu jeung bapak, dina Al-Quran mangga tingali tidak setiap ayat diawali dengan tasbih. Tetapi ketika Allah berbicara tentang Isra, maka Allah memulainya dengan ucapan tasbih. Jadi anu percaya teh kabagi kana 3 bagi hiji aya jalmi nu percaya bahwa Isra Mi'raj teh adalah mimpi, tetapi dapat ditolak oleh ahli sejarah dan ahli hadis seperti tadi. 2, aya nu percaya bahwa Isra Mi'raj hanya ruhnya saja. 3, ada orang yang percaya bahwa kejadian Isra Mi'raj terjadi atas ruh dan jasadnya Rasulullah. Ibu jeung bapak kunaon eta nu percaya tika kabagi kana 3 bagian? Pelajaran penting ke kaum muslimin. Artinya ketika kita beda pendapat, beda pemikiran, beda pandangan, beda kaos, beda jaket, teu perlu riweuh komo pasean. Jadikan beda pandangan, beda pikiran agar kita berlaku dewasa dalam berpikir, dan jadikan perbedaan pandangan ini agar kita semua mendapat rahmat Allah Subhanahu. Karena
Karena itu Rasulullah berkata, ikhtilafu ummati rahmatun, perbedaan yang ada di antara umatku harus senantiasa menjadi rahmat kepada seluruh alam. Aya ibu-ibu jeung bapak-bapak nu salat subuh sawareh kunut sawareh teu kunut tepi ka pasea Gusti nu agung. Teu perlu riweuh komo pasea. Nu salat subuh make kunut hukumna cek pikih sah teu? Sah. Nu teu make kunut cek hukum pikih sah teu? Sah. Nu make kunut hukum salatna sah, nu teu make kunut oge sah. Nu goblok mah sia nu teu salat. Leres. Ibu-ibu jeung bapak-bapak rek salat aya nu ngusap beungeut aya nu henteu tong make riweuh. Sabab salat bari jeung ngusap beungeut hukum salatna sah, teu ngusap beungeut oge hukum salatna sah. Anu goblok mah kokon sia pake nyabok batur. Leres. Kapungkur ibu bapak aya seorang badui dokap ka Kanjeng Nabi. Nyampak Nabi teh aya. Ieu badui emut bahwa Nabi gaduh sahabat Nabi teh aya 4, hiji Abu, 2 Sayyidina, 3 Sayyidina Utsman, kaopat Sayyidina kusawab Nabi teh aya akhirna dongkap ieu badui ka Abu Bakar radhiyallahu anhu. Assalamu alayka ya amirul mukminin. Uluk salam ka Abu Bakar. Waalaikumsalam. Aya naon anjeun teh? Manawi ya amirul mukminin abdi teh kaceplosan nyarita. Kasaha kaceplosan nyaritana? Anu jadi istri. Kumaha pokna? Anti talikun hattahin. Kamu tertalak sampai batas waktu tertentu. Ari anjeun datang ka dieu dek nanyakeun naon? Arek nanyakeun hin da geuning geus teu kuat hayang bantok deui ka pinung budak. Kumaha walaran Abu Bakar? Hurrimat alaika zaujatuka hattal mauta. Lamun anjeun ngucap kitu ka inung budak, anjeun tertalak ilahin sampai batas waktu tertentu, maka haram keur anjeun teu meunang menggauli itu pamajikan anjeun hattal mauta tepi ka maot. Berarti saumur ngagebeg ieu badui. Ai rengse teh ngagebeg, sahabat Nabi teh emut aya keneh Sayyidina Umar rek nyobaan sugan ka Umar marada ringan. Berangkat ka Sayyidina Umar, naroskeun ka Sayyidina Umar seperti patarosan tadi. Assalamualaikum ya amirul mukminin. Waalaikumsalam. Aya naon anjeun badui ka dieu? Manawi abdi teh kacoplosan nyarita. Kasaha anjeun kacoplosan nyarita? Kanu jadi istri. Kumaha pokna? Anti talikun hattahin. Kamu tertalak sampai batas waktu tertentu. Aya nu anjeun rek ditaroskeun naon? Eta hin didinya sabaraha lami cenah Gusti. Sayyidina Umar ngawaler, hurrimat alaika zaujatuka arba'ina sana. Haram anjeun teu meunang bergaul jeung istri anjeun selama 40 tahun. Aduh, rada ringan jeung ngan 40 tahun. Emot deui aya sahabat Sayyidina Utsman penasaran, dek didongkapan Sayyidina Utsman. Dongkap ka Sayyidina Utsman. Aya naon anjeun ka dieu? Kaceplosan nyarita ka janten istri. Kumaha nyarita anjeun? Anti talikun hattahin. Kamu tertalak sampai batas waktu tertentu. Ari nu dikaroskeun ku anjeun naon? Ari hindi dia sabaraha lami? Sayyidina Utsman ngawalar, hurrimat alaika zaujatuka aman kamilan. Diharamkeun keur anjeun teu meunang bergaul jeung istri anjeun satahun campleng. Tah, da mending cenah. Abu Bakar saumur 3, Sayyidina Umar 40, Sayyidina Utsman mah sata rada ringan cenah ieu mah. Hiji deui kapalang dek naroskeun ka Sayyidina Ali. Assalamualaikum ya amirul mukminin. Waalaikumsalam. Aya naon anjeun? Dek naroskeun Imam Ali, ari hin teh sakumaha? Ari kitu kunaon? Abdi kaceplosan kana janten istri, bahasa abdi anti talikun hattahin. Kamu tertalak sampai batas waktu tertentu. Ari hin didinya sakumaha? Imam Ali ngawaran, hurrimat alaika zaujatuka yauman wa lailatan. Diharamkeun keur anjeun teu meunang bergaul jeung istri anjeun sapoe sapeuting. Tah ieu mah rada geunah cenah, sapoe sapeuting. Keur boga masalah bingung neangan hayang aya solusi. Geus aya solusi leuwih bingung sabab solusina aya opat. Abu Bakar nandeskeun hididinya teh saumur 3, Sayyidina Umar nandeskeun 40 tahun, Sayyidina Utsman nandeskeun sata, Sayyidina Ali mah sadinten saweng. Akhirna kusab leuwih bingung dongkap deui ka Kangjeng Nabi ya Rasul. Abdi teh bingung neangan solusi. Ngan geus solusi geus aya leuwih bingung. Ari kitu kumaha?
naroskeun ukuran hit geuning sahabat anjeun benten-benten. Ari Abu Bakar sabaraha ngawalana saumur hirup. Ai Sayyidina Umar 40 tahun. Ai Sayyidina Utsman 1 tahun. Ai Sayyidina Ali sadinten sawengi ya Rasul abdi bingung panggil ku anjeun. Akhirna dipanggil sahabat nu opat dihadirkeun ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipanggil Abu Bakar nanya anjeun katamuan ku ieu Badri, sumuhun ya Rasul. Naroskeun naon ieu tamu teh? Naroskeun hid. Ari wararan anjeun sakumaha batasin teh? Deui ka pupus Gusti. Di mana anjeun dalil pangnanandeskeun bahwa hid dinya hatal mauta? Dina Quran Gusti. Surah naon? As-Saffat ayat 148. Kumaha pokna? Fa'amanu famatta'nahum ilahi. Mereka beriman, lalu kami berikan anugerah terhadap mereka ilahin sampai batas waktu tertentu. Pamaknahin huna hatal mauta, cek Abu Bakar manawi terpathin dirinya Gusti tapi kapupus. Kumaha Nabi ngawalang? Sadaqta anta ya Abu Bakar. Benar anjeun Abu Bakar geuning boga dalil. Nabi malik ka Sayyidina Umar. Ari anjeun Umar geuning beda. Abu Bakar ngawalang sak umur hirup, ari anjeun 40 tahun. Di mana anjeun menang dalil? Dina Quran manawi Gusti abdi oge teu di mana-mana. Ayat naon nu ku anjeun dipake? Surah Al-Insan ayat 1. Kumaha pokna? Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Pamaknahin huna arba'ina sana. Manawi telepat ya Rasul berdasarkan ieu ayat manahin didinya sanes saumur hirup tapi 40 tahun. Kumaha Nabi ngawalan? Sadaqta anta ya Umar. Bener anjeun Umar, anjeun ge boga dalil. Nabi malik ka Sayyidina Utsman, ari anjeun bet 1 tahun. Di mana anjeun nyaket dalil? Al-Qur'an Gusti. Di mana dalilna? Surah Ibrahim ayat 25. Kumaha pokna? Tu'ti ukulaha kullahinin bi'idzni rabbiha. Wa yadribullahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadzakkarun. Pamaknahin huna aman kamilan. Ya Rasul, upami nyanak itu ayat, maka maknahin didinya mah artina aman kamilan 1 tahun caplang. Sadaqta anta ya Utsman. Benar anjeun ge Utsman. Tinggal Nabi malik ka Sayyidina Ali ari anjeun bet jauh-jauh teuing. Abu Bakar saumur hirup, Sayyidina Umar 40, Sayyidina Utsman geuning anjeun da sampai sapenting. Di mana anjeun nyokot dalil? Dina Quran Gusti. Surah naon? Ar-Rum ayat 11 ayat 17. Kumaha pokna? Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Maha suci Allah di saat sore dan pagi hari. Manawi Gusti teu aya waktu sore jeung pagi kecuali dina sadinten sawengi. Pamaknahin huna yauman kamilan, maka cek kami mah manahin didinya teh sapoe sapeuting. Badui beuki lieur. Ya Rasul, ieu mana nu bener? Mimiti boga masalah lieur, datang diberi solusi leuwih lieur, dikumpulkeun leuwih lieur keneh. Rasul ngandika, ashabi kan nujum idzak tadaitum ihtadaitum. Heh Badri, sahabat kami ibarat bintang gemintang di langit. Bi ayyihi ma ihtadaitum, kamana bae anjeun mengikuti ihtadaitum, pasti anjeun bakal mendapatkan hidayah. Mangga reka Abu Bakar heung, reka Sayyidina Umar mangga, reka Sayyidina Utsman pon pila lagi, reka Imam Ali oge mangga. Akhirna itu Badwi nyanak kaul Imam Ali, saya buru-buru balik deui ke indung budak. Artinya ketika ada perbedaan terjadi, cukup perbedaan untuk kita jadikan kedewasaan dalam berpikir dan untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu. Da urang mah teu gaduh daya jeung kakuatan, sebab nu gaduh daya jeung kakuatan mah iwal lintang di Gusti. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun. Tahsis lain ka jalmi, tapi ka Gusti urang mah ngaku hungkul. La haula wala quwata illa billahil aliyyil. Urang gaduh kakuatan teu? Teu, nu gaduh kakuatan saha? Nu gaduh daya saha? Lintang ti Gusti Allah. Aya jalmi panu ngaku-ngaku cek tukang rokok bodi ku beugi kana rokok. Aing nu gagah mah nu sok ngarokok. Nu sok ngarokok mah memang napas pono ngan umur panjang. Nu tara ngarokok memang umur pono napas panjang ngan umur pono. Kitu sote cek tukang ngarokok. Torojo teh cek tukang minum. Oh teu bisa aing nu gede mah.
Kunaon sababna nu sok minum mah tara kaasupan angin, tara nyeri beuteung, tara mencret, tara rarieut, aing nu gagah mah. Torojo tukang kawe, oh teu bisa haseup jeung cai moal meunang jeung aing naon, aing mah jentulna awewe. Ieu mengklaim diri tilu-tiluanana, nu hiji jago ngarokok, nu hiji jago minum, nu katilu jago ka awewe. Ieu cerita kadenge ku raja. Panggil ka dieu, bener teh mengklaim diri bahwa jelema teh jago minum, jago ka awewe, jago ngarokok. Datang punggawa raja, dibawa ka raja. Manawi Kangjeng Raja ieu saya ieu nu ngaku jago ngarokok. Nu boga pikiran bahwa nu sok jago ngarokok mah sanajan napas ponok umur beda jeung tara ngarokok. Napas panjang tapi umur pondok. Keun heula ieu mah cek ngarokok. Ieu saha? Ieu nu jago ka awewe, nu katilu nu jago minum. Asupkeun ka penjara, diasupkeun ku raja ka penjara masing-masing. Ai tos kitu kumaha prosesna Kangjeng Raja? Mana nu beuki ngarokok? Beuli ku sia 100 dus pikeun kana sok ngarokok, cenah di rokok kabeh. Nu mana nu sok beuki ka awewe? Ieu Kangjeng Raja kamar 2. Ari kitu kumaha? Teangan awewe nu gaeulis pikeun 100 awewe. Nya teu boga kakuatan. Nu sok beuki nginum, beulikeun minuman 100 kerat cenah diinum kabeh. Diasupkeun ke penjara. Nu ngomong beuki ka awewe dikirim awewe 100 urang. Nu ngomong beuki nginum dikirim minuman 100 kerat. Nu ngomong beuki rokok dikirim rokok 100 dus. Cepret dari kunci. Cek punggawa raja, Kangjeng Raja kumaha ieu teh? Kenai isukan buka. Pada waktu sapoe sabutik ningan tetepi ka isukan dibuka. Kangjeng Raja nu mana nu kudu dibuka? Terserah nu mana we dibuka nomor 3 jelema nu beuki nginum. Bener teu boga kakuatan. Lamun ieu jelema beuki nginum boga kakuatan dibuka pasti jajak. Begitu cepret pantau dibuka ngayuk-yuk utah segala rupa bijil. Cek raja sia caduk ngomong kuat-kuat geuning sia teu gableung kakuatan. Ieu teu beak 100 kerat geuning teu beak 100 kerat ngayuk-yuk akhirna ketempuhan raja mau ke rumah sakit. Coba nu kadua cenah teh mong. Jelema nu beuki ka awe nu kirim 100 awe ke penjara. Buka begitu dibuka teh ngayuk-yuk. Teu obah. Napasna kitu ngareng. Dibawa ke raja ke rumah sakit. Coba nu katilu buka, ngomong jago beuki ngarokok. Pas beuki nu katilu dibuka, pantona jepret berendeg dan ngarokok mah kaluar. Gagah bener. Kunaon kah make kaderendeg kaluar? Aing dibere rokok teu dibere korekna goblok. Palingan lain gagah padahal dibere rokok ngan teu dibere kok. Cek ibu-ibu hanas, tidak ngarokkeun suka teh bener. Tujuanna naon bapak ibu jeung bapak Nabi diisrokeun jeung dimi'rajkeun numutkeun katerangan di Sarah Asy-Syifa kunaon Nabi diisrokeun jeung dimi'rajkeun ngandung 3 tujuan. Hiji lil istiqnas, Allah bermaksud akan menghibur Nabi. Linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Iya panitia ngasongan duit loba sana siji tadi ngarewas kasimpulin kamu door press namun ibu-ibu jeung bapak siap ngelanjutkan baca Quran door pressna lainnya hungkul siap teu? Tadi aya nu bisa ngamalam teu aya ayo keur saatuh dari kita punya. Allah bermaksud menghibur Nabi. Kunaon ibu jeung bapak Nabi dihibur? Karena Nabi dalam keadaan duka yang sangat mendalam. Nabi dikantunkeun ku istrina yakni Siti Khadijah. Ibu orang mana Siti Khadijah? Orang mana? Orang Legok Pico. Orang Mekah. Henteu lami Siti Khadijah pupus ngantunkeun paman mulia Abi Thalib. Nu mawi kitu ieu tahun disebut ku ulama amul huznah, tahun duka cita. Karena
karena Nabi dalam keadaan luka, Allah Maha tahu, maka dihiburlah Nabi, diajak tamasya oleh Allah Subhanahu. Naon ari tamasya bahasa Arab, artinya jalan-jalan, maka Nabi diajak jalan-jalan oleh Allah Subhanahu. Tetapi ini yang beda dengan jalan-jalan kita, Ibu. Nabi jalan-jalan dibawa oleh Allah bukan dari hotel ke hotel, bukan dari warung ke warung, bukan dari pasar ke pasar, bukan dari mall ke mall, bukan dari pantai ke pantai, tetapi jalan-jalannya Nabi dari tempat mulia ke tempat mulia, dari tempat suci ke tempat suci, yakni dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dan dari Masjidil Aqsa Nabi menjelajah luar angkasa sampai ke Sidratil Muntaha. Itulah jalan-jalannya baginda Nabi kita Muhammad. Benten sareng urang teu Pak? Ari urang resep jalan-jalan ke mana? Ibu-ibu mah ka mall, ke pantai. Terus ibu-ibu resep jalan-jalan ke masjid teu? Resep teu? Oh, resep mugi-mugi Allah ngampura kana gede bohongna. Urang mah ka pasar, ka mall, ka pantai, ka taman, taman safari, taman bulan, taman angsa. Ibu urang tadi banding mumpung urang keur ngaos. Dari Nabi mah pugur jalan-jalan teh di masjid ka mas. Urang mah di taman ka taman, di mall ka mall, di pantai ka pantai, di pasar ka pasar. Aya naon sih di taman safari, Ibu? Aya nu aneh. Naon di lebetna? Paling gaya banget meong, banget orai, banget babi, banget begu, banget monyet. Tapi pun orang senang ke masjid, ayo banget saja. Minimal, ayo banget ustad, banget kiai, banget ajengan. Leras. Kuring dek naros pun ibu senang jalan ke taman safari, sama anak karcis di taman safari. 150.000 karcisna. Jan ongkosna, jan bensinna. Upami ningali meong joget, bayar deui 50.000. 1,5 juta tarak kuring mangan sok kabaturan pamajikan. Tapi mun ibu senang datang ke masjid ningali pamenteun kiai, sabaraha modalna? Aya karcisan eueuh. Sepanjang sejarah mun di masjid disiapkeun karcis moal aya eusian ieu masjid. Laras. Tapi taman safari disiapkan karcis pinuh teu. Sok urang sadar banding mempengker ngaji. Ningali beungeut ustad aya jaminan ti Gusti Allah, cek Gusti Allah kumaha? Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi alladzi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Jaminan pertama dari Allah, barang siapa yang kita senang masuk ke masjid, maka di masjid insya Allah akan diberikan jaminan keamanan oleh Allah Subhanahu. Bu, contoh ketika Nangro Aceh digoncang oleh tsunami, ribuan jalmi pupus nu asup ke masjid Baitul Salam salamet itu bukti jaminan Allah. Situ Gintung bedah di Jakarta, orang yang masuk masjid salamet itu bukti jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Kedua, melalui lidahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata Rasul, al masjidu baitullah wa man dakhalahu kana dhaifahu. Masjid adalah rumah Allah. Barang siapa yang masuk masjid, maka dijamin orang tersebut akan menjadi tamunya Allah Subhanahu. Untung tuh. Jadi tamu Allah mahal tuh. Mahal. Bukan hari ini kita punya duit, hari ini kita berangkat ke tanah suci untuk menjadi tamu Allah. Kemudian aya nama zaman PPKM. Laras. Tapi barang siapa yang senang masuk masjid, sudah dipastikan itu akan menjadi tamunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang santai banding ke taman safari, ningali naon di taman safari. Tilu, minimal orang asup ke masjid bakal ningali pamente ajengan, pamente kiai, pamente ustad. Aya pahala dirinya, aya bentuk pahala. Rasulullah ngandika man ra'a aliman faka'annama ra'ani wa man ra'ani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang melihat muka alim, muka ustad, muka kiai dengan ikhlas,
maka seolah-olah mereka melihatku, dan barang siapa yang melihatku, insya Allah bersamaku nanti di surga. Alhamdulillah. 3 bentuk jaminan dari Allah melalui Al-Quran dan lidahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ketika kita berangkat ke Taman Safari, ningali banget naon deh, banget owa, banget orai, banget monyet, banget meo. Aya jaminan ti Gusti Allah henteu. Sugan aya Quran jeung hadisna, siksa saja jalma nu asup ka Taman Safari ningali banget monyet, maka itu jalma bakal dibebaskeun ku Allah tina seuneu neraka. Aya henteu? Tah. Lamun ngitung-ngitung bekalna asup ka Taman Safari karjina 150.000, asup ka masjid sabaraha? Ibu-ibu nu hidang ke masjid mau duit 5.000, mau budak 2. Kapangi jeung tukang gorengan, jajanan 2.000, kakana cerik, adina milu cerik, jajanan 2.000, jadi 4.000, 5.000 cokot 4.000 sabaraha sesana. Kakarak susu sesa sedekahkeun ka kiai. Benar? Mun ditanya umat nu kitu musim kuring nyaah teu ka kiai. Ibu-ibu nyaah teu ka kiai? Nyaah naon? 1.000 perak asup ke masjid nimong beungeut kiai aya jaminan ti Gusti. 150.000 asup ka Taman Safari nimong beungeut monyet eueuh jaminan ti Gusti. Urang dek nanya, ari beungeut kiai jeung beungeut monyet mahal mana? Mahal mana? Akarak sadar gini heueuh. Nah ditelek-telek mah urang teh masih kene ngahargaan mo. Terima ngahargaan kiai. Sakali ini mahal banget monyet, mahal banget kiai. Banget monyet mah dihargaan 150.000, banget kiai sare tak pantesnya kiai bararegang. 1, 2, imtihanul iman, ujian terbesar dan terberat bagi imannya baginda Nabi kita Muhammad. Saat Nabi memproklamirkan diri bahwa Nabi diisrakan dan dimi'rajkan, irtaddan nasu mimman saddaquhu wa fatanu fitnatan azimah. Begitu Nabi memproklamirkan diri bahwa Nabi diisrakan dan dimi'rajkan, orang-orang yang ada di sekitar Nabi mulai murtad, mulai inkar. Wa fatanu fitnatan azimah, dan mereka membuat fitnah besar di mana-mana. Nabi dicaci maki, disia-sia, dihina, dilempari kotoran onta, disambit oleh kerikil-kerikil tajam sampai gigi Nabi banjir darah. Itulah perjuangan Nabi saat Nabi memproklamirkan diri bahwa dirinya diisrakan dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu. Seorang musyrik dongkak ka Kanjeng Nabi Pak Muhammad, nanya anjeun penting diisrakan jeung dimi'rajkan bejana ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ti Masjidil Aqsa terus mi'raj ka luhur. Sumuhun cek Kanjeng Nabi. Ari kitu kumaha? Kula mah teu percaya anjeun diisrokeun jeung dimi'rajkeun. Sawios cek Kanjeng Nabi. Dek percaya, dek teu percaya kumaha anjeun dalil urusan anjeun. Ieu mah urusan kula jeung Gusti Allah. Eta jalmi nyobi ka Kanjeng Nabi. Meunang abdi nyobi cenah ka anjeun Muhammad. Mangga. Tah solehna Nabi. Allahu Akbar. Dicoba ke ku Yahudi diwaro we. Coba cenah angkatkeun anjeun sampean belah katuhu, diangkatkeun ku Kanjeng Nabi. Coba hiji deui, atuh moal bisa cek Kanjeng Nabi, mun sampean kaula duana diangkatkeun pasti ngagubrak, atuh mun di dieu we ditangangkatkeun tuh suku teu bisa komo mun naek ka langit cenah. Kumaha Nabi ngawalerna? Ari urusan Isra Mi'raj, malen urusan kaula jeung anjeun, tapi urusan kaula jeung Gusti Allah. Ari ditangangkatkeun suku duana mah urusan kaula jeung anjeun. Ari anjeun jeung Allah naon bedana? Bubuh we jauh. Ari anjeun mah teu boga kakawasaan, ari Allah mah boga kekuatan. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun. Anjeun percaya ka kaula? Boro-boro percaya cek orang musyrik. Ditangangkatkeun dua suku geus teu bisa komo naik ka langit. Cek Kanjeng Nabi tok naik ka langit. Tapi dia urusan kula lain jeung Gusti Allah mah irit ka Masjidil Aqsa ge moal bisa. Tapi ku sabab urusan Allah lain ke Masjidil Aqsa deui. Kasih Sidratul Muntaha pasti bisa. Itulah manusia. Ketika menghadapi kenyataan baru ia akan percaya. Tetapi kalau tidak menghadapi kenyataan, dia tidak akan pernah percaya. Contoh Pak, aya jalmi tani bebeakan. Kebon 1 hektar, sawah 1 hektar. Ku sabab lega, capek. Ku sabab kecapean, nyarane, tanggal caringin.
pesare. Begitu lulungu tadi kali tangkal caringin, air red karena tangkal waluh. Nah beda cenanya. Air tangkal caringin tangkalna gede buahna leutik, ari tangkal waluh leutik buahna gede. Berarti Allah teu adil. Lamun Allah adil tangkal gede berarti buahna ge kudu gede, tangkal leutik waluh berarti buahna ge kudu keur nyarita yen Allah teu adil sabab ngabuahan waluh pada ngabuahan caringin leutik murag tah buah caringin kalersan muragna kana tulang cucukikna air red teh kaluhur kakarak narima kenyataan Gusti ya Allah lamun sek ieu buah caringin sagede buah waluh mana teuing irung aing kemekna untungna ieu buah caringin teh tah ieu jalmi ketika berhadapan dengan kenyataan baru ia menerima bahwa itu adalah keputusan Allah lebih baik ketimbang keputusan jalmi. Ada seorang dosen, kebetulan dosen ini adalah dosen filsafat tentang ketuhanan. Beberapa jumlah mahasiswa berguru terhadap dosen tersebut. Satu ketika dosen mengajarkan tentang filsafat ketuhanan. Sang dosen bertanya kepada mahasiswa, wahai mahasiswa, adakah di antara kalian yang pernah melihat Tuhan? Mahasiswa serentak menjawab, tidak, wahai sang dosen. Pertanyaan kedua, adakah di antara kalian yang pernah ngobrol berbicara dengan Tuhan? Tentu tidak, wahai dosen. Pertanyaan ketiga, apakah di antara kalian ada yang pernah bersentuhan dengan Tuhan? Mahasiswa serentak menjawab, tentu tidak, wahai Pak dosen. Kesimpulannya dosen berbicara berarti Tuhan tidak ada. Ente menigenahi dosen filsafat. Semua mahasiswa terdiam. Tetapi tiba-tiba ada seorang mahasiswa berdiri. Wahai saudara-saudaraku mahasiswa, adakah di antara kalian yang pernah melihat otak Pak dosen? Jawab mahasiswa, tidak pernah. Karena yang terlihat bukan otaknya tapi kepalanya. Pertanyaan kedua, adakah di antara kalian yang sempat mendengar otak Pak dosen bergolak ketika Pak dosen punya masalah? Tentu tidak. Tidak pernah ada yang melihat ketika Pak dosen ada masalah otaknya bergetar kedengaran. Yang ketiga, adakah di antara kalian yang pernah bergesekan dan bersentuhan dengan otak Pak dosen? Tentu tidak. Kesimpulannya berarti dosen tidak punya otak. Inilah manusia. Ketika ia berhadapan dengan kenyataan, baru ia akan menerima. Begitupun akal. Kalau akal disertai dengan iman, insya Allah akan menerima kenyataan. Tetapi kalau akal tidak disertai dengan iman, dia akan jauh dari hidayah Allah Subhanahu. 2, 3. Kenapa Nabi diisrakan dan dimi'rajkan? Li amri sholat, karena ada perintah sholat. Ibu dan bapak, perintah sholat adalah perintah yang paling penting daripada perintah-perintah lain. Kenapa demikian? Ketika Allah memerintahkan zakat cukup lewat malaikat Jibril. Ketika Allah memerintahkan puasa cukup lewat malaikat Jibril. Ketika Allah memerintahkan kewajiban haji cukup lewat malaikat Jibril. Tetapi tatkala Allah memerintahkan kewajiban sholat tidak cukup lewat malaikat Jibril. Allah ingin sekali beraudiensi dengan Habibana wa Nabiyana Muhammad. Masuklah Nabi ke ruang aras, Nabi mendekat kepada tiang aras, Nabi keluh tidak berbicara berhadapan dengan Allah. Saat diiringi oleh Jibril dan Mikail, tetapi ketika Nabi masuk ke alam lahut, Jibril sudah tidak lagi membantu Nabi. Karena Jibril berkata, wahai Muhammad, alam itu bukan untuk alamku. Lau danautu unmilatan lah taroktu. Seandainya aku mendekat sejengkal saja untuk menghadap Tuhanku, pasti aku akan terbakar karena tidak ada izin dari Tuhanku. Nabi sendiri masuk ke ruang aras, langsung di depan aras Nabi ada setetes air dan tidak ada pernah yang merasakan keindahan air tersebut kecuali Rasulullah Sallallahu Alaihi. Ketika air itu masuk ke lidah Nabi, kemudian Nabi menjadi fasih, lalu Nabi berbicara kepada Allah Subhanahu. At-tahiyyatul mubarakatus salawatu wat thayyibah. Allah menjawab, Assalamu alayka ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Lalu Nabi menjawab kepada Allah, Assalamu alayna wa ala ibadillahi Maka terjadilah kewajiban sholat yang asalnya 50 waktu menjadi 5
Ibu kudu tafakur, syukur ke Allah. Lamun sek ieu salat Allah diwajibkan 50 kali. Ramek-ramek situ. Berkat usul Nabi Musa kepada baginda Nabi, ya Muhammad, umatku tidak akan kuat umatmu. Beda dengan umatku pada kuat. Umat akhir zaman malah loye, lemah garoreng patut usul sama Allah. Usul, maka diterimalah usul ini. Akhirnya Allah memutuskan kewajiban salat diwajibkan kepada Nabi dan terhadap seluruh umatnya. Hingga salat inilah yang merupakan manifestasi terbesar dari peristiwa Isra Mi'raj, di mana salat ini lebih baik daripada dunia dan seisinya. Namun begitu titip ibu, hasil terbesar daripada peristiwa Isra Mi'raj adalah salat. Siap salat? Siap berjamaah? Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi'idznillah. Allah berbicara, tidak kami utus seorang rasul kecuali hanya untuk ditaati perintahnya dengan seizin Allah Subhanahu. Bede akan ngayakeun raja banti ka jam 1, ari isukan salat subuh jam 8. Bener teu? Yo, ulah penting-penting teuing, nu penting rajaban. Hayu salat berjamaah sih. Siap. Itulah umat yang dicintai oleh Allah dan Rasulullah. Ibu bapak hadirin kaum muslimin anu mulia, rupina mung sakitu nu kasanggakeun mugi-mugi aya manfaat kanggo sadayana. Petik sari kembang tina kanan bobot pangan timbang taraju nyanggakeun sadaya-daya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.